Kenapa kalau Rasulullah yang diperingati hari lahirnya, tapi di luar Rasulullah yang diperingati itu adalah hari wafatnya? Leres apa? Ali Rasulullah mah maulid hari lahirna nu diperingati teh, ari almarhum almaghfur lamah nu diemut-emut teh dinten wafatna. Kunaon? Bersama Al-Mukarram Kiai Haji Dr. Yayan Bunyamin Oto sinareng tempat segala rupi kehormatan disanggakeun ka anjeunna. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Al-Mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus sesepuh ieu pasantren hormateun pribados, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Sepuh kali guru simkuring, wabil khusus di jajaran MUI kali MWCNU Kecamatan Tarogong, simkuring dihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Aparatur pemerintahan di atasan dugi ka bawahan anu rawuh hadir, wabil khusus kersana Bapak Lurah simkuring dihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Hadirin wal hadirat, karena biasa Bu, upami acara kieu mah sok aya dua, aya hadirin, aya hadirat. Pami hadirin mah hadirna in dilebet tu anu noong tina janela eta mah hadirin, hadirna di jero. Pami hadirat mah hadirna out di luar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dina Sahih Bukhari Pak diriwayatkeun hiji wengi sahabat Muad bin Jabal netepan Isa di masjid nyalira. Beres takbiratul ihram sumping makmum di pengker anjeunna. Muad bin Jabal tahu Bu, ada makmum di belakang. Tapi saking semangatnya beliau sholat, di rakaat pertama setelah membaca Al-Fatihah, Muad bin Jabal membaca surat Al-Baqarah. Di rakaat kedua setelah Al-Fatihah, Muad bin Jabal membaca surat An-Nisa. Streslah makmum napa. Akhirnya makmumna kabur, teu beres berjamaah sareng Muad bin Jabal. Selesai sholat Muad bin Jabal tahu ada makmumnya yang minggah, amek Pak. Terbalik maknya berjamaah kabur, jika orang Tarogong wae pengajian minggat. Sanes Tarogong ieu pangarsa, ieu mah Tarogong anu di Amerika. Keesokan harinya sampai kabar pada telinga si makmum tadi bahwa Muad bin Jabal memarahi dia. Ngaraos isin diseuselan ku salah sawiyo sahabat tercerdas baginda Nabi Muad bin Jabal. Akhirnya si makmum ini curhat Pak, mengadu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasul, abdi teh sanes alim berjamaah sareng Kang Muad teh. Terus kunaon bejana kabur? Atuh da ya Rasul bayangkeun rakaat pertama maca Al-Baqarah, rakaat kedua maca An-Nisa, da abdi teh seueur kaperyogian. Ku Rasulullah dipanggil Muad bin Jabal. Tadi benar apa yang disampaikan oleh orang ini Muad, bahwa tadi malam kau mengimami sholat membaca Al-Baqarah dan An-Nisa. Leres ya Rasul. Giliran Rasulullah Pak yang marah. Kata Nabi, anta munafir ya Muad. Kau itu penyebab orang lari dari agama Allah. Orang ini tidak mau berjamaah karena kau terlalu lama membaca surat di dalam sholat. Kenapa kau tidak baca surat Al-Lail, Ad-Duha, Asy-Syamsi, atau jika orang NU, Kulhu? Ieu mah maca Al-Baqarah. ini, Ibu, kita bisa mengambil pelajaran. Netepan berjamaah wae teu kenging lami komo ceramah. Tak kitu eta isina nama Pak. Nih sekarang sudah jam 9.30. Kinten-kinten dugi tabu sabaraha? 12. Dugi ke jam 12 mah sanes panaosan Kang. Penganiayaan. Saya mau tanya sama ibu-ibu lah, ada ibu-ibu masuk jujur. Bu, Bu, hayang nu ponok, hayang nu panjang. Subhanallah. Di mana-mana Pak, ibu-ibu mah hoyong nu panjang. Mohon waktos ngaosna. Ari bapak-bapak mah lah ceng teu penting panjang ponok, nu penting mah jero we. Materinya. Ibu bapak hadirin sadayana, sate acan simkuring panjang lebar ngaguar hikmah Maulid Nabi kali haul dipayun urang dugikeun heula. Kenapa kiai kita, guru kita, sepuh kita mentradisikan perayaan Maulid Nabi dan haul ini? Meskipun kata Syekh Ali Jum'ah, Mufti Agung Mesir, tidak perlu dalil sahih untuk bergembira, untuk merayakan kelahiran Sayyiduna Muhammad. Cukup dengan qalbun sahih, cukup dengan hati yang bersih, maka seseorang akan gembira atas kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi da ayeuna mah kudu aya dalil napa? Sagala teh naon muludan eueuh ti dituna. Padahal mah sanes eueuh ti dituna can ka ditu eta teh. Lain eueuh dalilna tapi can apal dalilna. Kalau tidak suka lalu tidak melakukannya gak apa-apa. Kita gak pernah sibuk, kita gak pernah sewot, kita gak pernah usil. Saudara kita mau tahlilan, mau kagak, mau nyungsep, gak kita pikirin. Tapi ketika mereka sudah mulai menuduh yang bukan-bukan, ketika mereka sudah mencaci maki apa yang kita lakukan ini, maknya diantep. Yang paling parah itu Pak, ada dua kitab yang sekarang itu beredar. Yang pertama judulnya Fathul Majid Bisyarhi Kitab Tauhid, ditulis oleh Abdurrahman bin Hasan bin Sulaiman bin Muhammad bin Abdul Wahab. Kedua, kitab kecil judulnya Risalatut Tauhid, ditulis oleh Shalih Fauzan. Di dalam kitab ini disampaikan, orang yang merayakan Maulid Nabi, orang yang melakukan peringatan wafatnya seseorang yang kita kenal dengan haul, baik aulia ataupun para ulama, nau'un minal ibadati lahum, kata dia. Itu adalah salah satu bentuk penyembahan terhadap itu. Kita sekarang merayakan Maulid Nabi, kita sekarang memperingati haul almarhum almaghfurlah, dituduh sedang menyembah Nabi, dituduh menyembah almarhum almaghfurlah. Musyrik teu Pak nyembah Rasulullah. Musyrik teu Pak? Musyrik. Jadi urang teh ieu teh keur ngalakukeun kamusyrikan ceuk si eta. Mari kita jawab Pak, bisi pajarkeun kiai NU teu apal dalilna. Boro-boro dalil tahlilan, boro-boro dalil muludan, boro-boro dalil haul, dalil ngarokok gaduheun Pak. Kan moal dibejakeun ge dieu Pak. Yang pertama, bagi para kiai, para santri wabil khusus yang ingin mengetahui detail tentang argumentasi para ulama tentang Maulid Nabi, silahkan baca kitab khusus yang ditulis oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Judul kitabnya Husnul Maqsad fi Amalil Maulid. Bisa juga baca kitab karya ahli hadis kontemporer Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hassani dari Mekah, judulnya Mafahim Yajibu Al-Tusahha. Atau yang lebih kontemporer lagi bisa membaca karya Mufti Agung Mesir Fadilatul Imam Syekh Ali Jum'ah, judulnya Al-Mutasyaddidun. Di sana detail sekali bagaimana para ulama menyuguhkan dalil peringatan Maulid Nabi. Yang pertama, bagi kita penyampaian dalil ini mudah-mudahan lebih memperkuat, lebih meyakinkan kita bahwa praktek atau tradisi peringatan Maulid Nabi ini ayat dituna. Bagi saudara kita yang tidak biasa dengan perayaan ataupun praktek keberagamaan warga Nahdlatul Ulama, mudah-mudahan ini menjadi wasilah agar tidak mudah syakwa syangka, agar tidak mudah suudon, apalagi menuduh yang bukan-bukan. Yang pertama, di dalam Sahih Muslim diriwayatkan sebuah hadis, suila an saumi yaumil itsnain. Nabi ditanya oleh para sahabat kenapa beliau selalu berpuasa setiap hari Senin. Kan kauninga ku ibu bapak ge, Rasulullah mah rutin saum dinten Senin dinten Kemis tara kalangkung. Sami sapertos ibu bapak di dieu tara kaliwat din Senin Kemisna nama tara. Ari saumna, nah saumna mah da eta mah kumaha lurahna eta teh Pak. Punten Pak Lurah, punten. Ieu mah heureuy. Saking dianggap heureuy. Nah, Nabi ditanya, kenapa Nabi berpuasa setiap hari Senin? Nabi dengan tegas menjawab, karena hari Senin adalah hari aku dilahirkan. Karena hari Senin adalah hari aku dilahirkan, kata Nabi. Jadi Rasulullah miemut dinten dibabarkeun anjeunanana buktosna ku saum satiap dinten Senin. Mun cek bahasa urang teh mah muludan. Keun we bahasana nama, tapi da di Indonesia mah sok terjebak ku istilah. Sok terjebak ku istilah. Nanti kita akan kaji seperti vaksin sareng imunisasi. Divaksin mah sarieun masyarakat teh. Ulah divaksin cenah tuh dina YouTube ge maraot. Pun aki wafatna tahun 2004. Teu divaksin maot. Leres teu Pak Lurah? Ulah divaksin cenah eta teh haram cenah nya. Nah, ari murang kalihna du usia 2 tahun 2 sasih dicanah ka bidan disuntik jaba kudu mere duit ka bidan teu sieun. Padahal eta teh vaksinasi. Panuju abdi teh murang kalih aya vaksin campak ngarah gedena teu dicampakeun. Makanya sejak kecil divaksin campak, aya polio, aya vitamin K1. Tapi kunaon teu sieuneun ngajajabkeun murang kalih ka bidan, ieu mah imunisasi. Ari kunaon di kelurahan teu datang eta mah vaksinasi. Padahal tai kotok sinareng tai hayam. Sapertos ieu ibu kamari uih ti Bali muhun naik naon, abdi mah naik pesawat Lion. Oh, Lion. Cobi pami sapertos abdi pesawat naon Lion. Nah eta teh kehed sarua-sarua. Janten Pak Lurah enjing mah kalau persentase vaksinasi di kelurahan ini minim, ganti jangan vaksinasi, istilahnya imunisasi. Mangga ka ibu bapak enjing di kelurahan aya imunisasi di atas kasumpinganana. Da ari vaksinasi mah geus ka korban hoaks sieun, ari imunisasi mah henteu. Jadi Rasulullah dalam hadis Muslim ini memperingati kelahiran beliau yaitu dengan berpuasa setiap hari Senin. Yang kedua, dalam surah Yunus, sawios rada serius Bu. Yes, ya. Dalam surat Yunus ayat ke-10, ayat 58. Surat Yunus ayat 58. Ari surat Yunus surat kasabaraha Bu? Pak, sok bapak-bapak acung tangan lamun bener dipasihan hadiah ku Pak Lurah. Aya nu jawabna teh kieu, Ibu ari surat Yunus surat kasabaraha? teuing. Aya nu ngawalerna paling tawakal. Wallahu a'lam bissawab. Eta mah paling tawakal. Tapi aya deui nu leuwih parah tuh dina teras katempo. Ketika ditaros ari surat Yunus surat kasabaraha kalah ngaharewos ka gigireunana. Antep tong dijawab. Dan tege kumanehanana dibejaan. Nih ada metode, ada cerita biar anak-anak kita mudah menghafalkan Al-Quran, Pak. Ketika jarum patah, pataha Al-Fatihah dibakar Al-Baqarah oleh Imron dan Nisa putra Maidah. Ali Imran, Anisa, Al-Maidah 5. Tiba-tiba datang si Anam, Al-Anam, yang syaratnya Al-A'raf, rada deket, Pak. Yang syaratnya Anfal, minta tobat pada Pak Yunus. Surat tobat, surat, berarti surat Yunus teh surat kasa 10. Bari diteraskan dugi ka surat Anas. Eta mah lain muludan, pelajaran PAUD eta. Dalam surat ke-10 ayat 58 Allah Subhanahu wa taala bersabda, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakan olehmu Muhammad, kata Allah, bi fadlillahi, dikarenakan karunia Allah, wa bi rahmatihi, dan disebabkan rahmat Allah, falyafrahu, kalian harus bergembira. Imam Jalaluddin As-Suyuti di dalam tafsirnya Ad-Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'thur menafsirkan surah Yunus ayat 58 ini dengan sebuah hadis riwayat Abu Syekh dari Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas, maksud karunia Allah dalam ayat ini adalah ilmu, dan maksud dari rahmat Allah dalam ayat ini adalah kehadiran, kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kita memakai penafsiran Ibnu Abbas begini, wahai kekasihku Muhammad, kata Allah, bifadlillahi, dikarenakan ilmu yang telah Allah berikan kepada kalian, wa birahmatihi, dan karena anugerah Allah berupa Sayyiduna Muhammad sebagai rahmatan lil alamin, falyafrahu, kudu barungah. Ibu bingah dibabarkan Rasulullah, Pak bingah dilahirkan Kangjeng Nabi. Nah jika nu setengah-setengah bingah teu, iya mah bingah teu, bungah. Masalah bergembira atas kelahiran Nabi, Imam Al-Bukhari meriwayatkan sebuah hadis. Ini bisa dicek dalam Sahih Bukhari juz ketiga. Ada Kitabun Nikah. Panjang di bawahnya ada bab wa ummahatukumul lati arda'nakum. Di sana diriwayatkan suatu malam Sayyidina Abbas bin Abdul Muthalib, sahabu pamana Kangjeng Nabi, kulem. Dina kulemna ngimpen pepenak sareng si Abu Lahab. Wieu ka Abu Lahab nyebat si. Pedah di Garut mah saurna saropan da seueur mena, bujeng-bujeng ka tatanggi, bujeng-bujeng ka wargi, ka penjajah we anu kafir da manggilna teh uwa. Walana. Sok leres teh Bu. Eta teh bakat sopana urang Garut ka penjajah bae manggil uwa. Keun we ka si Abu Lahab mah nya. Sayyidina Abbas kulem, dina kulemna ngimpen penak sareng Abu Lahab. Ngobrol. Saur Sayyidina Abbas teh kieu. Kang Ab, kumaha di alam kubur teh enjoy. Lah boro-boro enjoy bas. Akang teh disiksa unggal poe. Saur Sayyidina Abbas, pantas akang mah disiksa unggal poe oge. Da keur di dunia beda kiceupna. Batur mah iman ka Rasulullah, akang mah ngadon kufur. Batur mah membela perjuangan Nabi, ngadon jadi musuh panghareutna. Pantes akang mah disiksa. Si Abu Lahab protes. Ke heula bas. Meskipun aku disiksa oleh Allah setiap saat, tapi setiap hari Senin, catat, setiap hari Senin Allah memberikan aku seteguk air, isyarat dengan telunjuknya. Allah memberikan aku seteguk air. Dari tegukan air itu siksaan di hari Senin terasa ringan bagiku. Jadi si Abu Lahab diringankan siksaan aku Allah di alam kubur setiap dinten Senin. Sayyidina Abbas ruas mangkeluk seperti si Abu Lahab. Ku Allah dipasihan diskon keringanan siksa saminggu sakali. Orang Tarogong wae nu saroleh diskon teh sabulan sakali. Lamun tanggal 8 bulan 8 nya, tanggal 9 bulan 9, tanggal 10 bulan 10 sok aya gratis ongkir di Tokopedia. Ari si Abu Lahab mah suantena jelas teh. Jelas. Ari si Abu Lahab mah dipasihan diskon teh saminggu sakali. Lalu kata Sayyidina Abbas, amal apa yang pernah kau lakukan sehingga mendapatkan keringanan siksa setiap hari Senin? Kata Abu Lahab, dulu ketika adik kita Aminah di masa-masa persalinan, aku menyuruh Suwaibah. Suwaibah itu pembantunya Abu Lahab, budak si Abu Lahab. Aku menyuruh Suwaibah untuk membantu Aminah. Suwaibah, adikku di masa persalinan, tolong kau berangkat ke rumah Aminah, bantu dia. Bantuan nyuci piring, ngepel, naon lah di situ. Berangkat Suwaibah ke rumah Siti Aminah. Singkat cerita, Siti Aminah melahirkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pulanglah si Suwaibah laporan kepada tuannya. Selamat Tuan Abu Lahab, adik tuan Siti Aminah telah melahirkan seorang bayi laki-laki yang diberi nama Muhammad. Cek si Abu Lahab, aku gembira tiada terkira, bunga amar watasuta, karena mendengar adikku melahirkan seorang bayi laki-laki. Saking gembiranya, aku kasih bonus si Suwaibah. Suwaibah, mulai detik ini kau adalah manusia merdeka. Kemerdekaanmu aku kasih sebagai imbalan atas kabar gembira yang kau bawa tentang kelahiran keponakanku Muhammad. Hanya itu, Bas. Makanya Imam Jalaluddin As-Suyuti di dalam Husnul Maqsad fi Amalil Maulid, ketika menafsirkan hadis ini, kata Imam Suyuti, Abu Lahab saja yang tidak beriman, Abu Lahab saja yang menjadi musuh utama perjuangan Nabi, sempat bergembira atas kelahiran beliau. Allah ringankan siksaannya di alam kubur setiap hari Senin. Komo deui urang Tarogong anu saroleh, anu beriman ke Allah dan Rasulnya, bergembira atas kelahiran beliau. Aku yakin pahala yang akan Allah berikan kepada kita akan jauh lebih besar daripada apa yang diberikan kepada si Abu Lahab tadi. Amin gitu molohong. Mudah-mudahan pengorbanan ibu bapak hadirin sadayana, wabil khusus panitia dina terlaksana acara peringatan Maulid Nabi ieu anu didorong tina kabingah urang wireh dina sasih ieu jungjunan alam dilahirkeun ka permukaan bumi, sing digetosan ku Allah ku nu langkung-langkung, sing dicatat sebagai amal kasaean. Wabil khusus mudah-mudahan kegiatan ieu sing janten wasilah, sing janten sebab jaga di yaumul qiyamah Rasulullah kersa ngagupai ngaku urang sebagai umatna. Beres sakitunya lah dalil muludan nya. Beres lah, masih banyak sebenarnya hadisnya, tapi kalau beak ke waktu. Kedua, haul. Aya teu ti dituna haul teh. Aya teu hadisna, aya hadisnya sahih, diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi dan Imam Ahmad bin Hanbal. Kata Anas bin Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada bi Uhudin fi kulli haulin, kata fi kulli haulin. Jadi Rasulullah berziarah ke taman makam pahlawan Uhud fi kulli haulin, setahun sekali. Urang ge peringatan haulna setahun sekali kan ya, matak disebut haul ge setahun sekali. Hadisnya sahih riwayat Imam Al-Baihaqi dan Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi da cenah di Tarogong mah lamun hawal teh lain ngumpul ziarah kubur cenah. Sok aya naon manakib. Manakib teh nyebatkeun biografi kasolehan almarhum almaghfurlah anu di emut hawalna. Tah eta cenah teresep teh. Jawabanana eta mah hadis riwayat Imam Bukhari. Kata Aisyah, la in kana yadba'u syata, kalau Nabi menyembelih satu ekor kambing, dalam riwayat lain yauma wafati Khadijah, tapi yang sahih itu tidak ada itu. Tsumma yaqul, lalu Nabi bilang, idhabu bibi ila fulana fa innaha sadiqata Khadijah. Tolong kau kirimkan daging ini ke bi anu, dia itu temannya Khadijah. Tolong kirimkan ke bi anu, dia itu saudaranya Khadijah. Wa yukthiru min dzikriha, dan Nabi itu sering menceritakan kebaikan-kebaikan, sering menceritakan kisah hidup Khadijah yang membuat Aisyah cemburu. Seperti kieu meureunnya wa yuksiru min dzikriha. Baheula mah keur aya Khadijah, lamun keur pangajian ieu teh sok loba bubuahan dina meja teh. Ayeuna mah Khadijah almarhum dengan cai we wungkul. Tah seperti itu. Contoh eta makan, contoh. Contoh eta, ya misalkan gitu kan ieu mah etang-etang silih emutan we gitu kan. Ya adalah dan judulna ge urang teh dipiwarang fal yafrahu, dipiwarang bergembira. Seuri we sok kan kudu bareng seurina. Ulah ieu mah geus repeh celeukeut truk surang. Ulah sing bareng. Oke, jadi wa yuksiru min dzikriha. Nabi sering nyarioskeun biografi kasayan-kasayan Siti Khadijah. Beres Bu? Beres lah dalil awal mah ya. Oke. Kemudian pertanyaannya, kenapa kalau Rasulullah yang diperingati hari lahirnya, tapi di luar Rasulullah yang diperingati itu adalah hari wafatnya? Leres apa? Ali Rasulullah mah maulid hari lahirna nu diperingati teh, ari almarhum almaghfurlah mah nu diemut-emut teh dinten wafatna. Kunaon? Hiji wanerangan teh. Karena Rasulullah mah Pak tos dijamin ku Allah makhluk terbaik, makhluk pilihan, pasti mulus ti A sampai Z mulus picontoheun moal aya cacat. Numawi pas dilahirkeun ge langsung diemut-emut, langsung diperingati lahirna. Kenapa? Karena pasti ujungnya pun akan baik, maksum. Tapi jalmi mah Pak teu aya jaminan ti Allah. Aya murang kali aya hiji jalmi nuju murang kali mah getol ka masjid keur dewasa rada rajin, geus kolotna arek maot jadi maklar proposal. Aya jadi suul khotimah. Nu mawi manusia mah ditingali heula akhirna, kalau wafatnya mampu meneguhkan keistiqomahan dalam beramal soleh baru diperingati. Lamun wafatna awon mah jang naon diemut-emut. Leres teh Pak? Aya nu sok hawal Firaun. Aya teu Bu? Kunaon? Karena Firaun mah goreng. Almarhum almaghfurlah sok sanos tos 6 tahun ngantunkeun urang sadaya, urang murang kalihna, zuriyahna, santrina, masyarakatna, muhibina, masih mi emut anjeunanana, ngintun awasan-awasan ayat suci Al-Qur'an, ngadoakeun mantenanan. Kenapa? Karena kita menyaksikan kehidupan beliau sampai akhir hayatnya soleh, mata diperingati. Leres teu Bu? Oke. Beres lah sakitunya Pak. Ayeuna mah urang kana muludan we ari dalil-dalil kieu teh asa di kampus ngajar teh nya. Ayeuna mah urang ngaos we lah. Nah, hadirin rahimakumullah, itu baru mukaddimahnya. Mukaddimahna geus satengah jam, Pak. Berarti ngaosna ge satengah jam. Nah, hadirin rahimakumullah, pertanyaan besar, kunaon urang. Urang dipiwarang nyontoh ka Rasulullah. Sareng naon anu kedah dicontoh ti Rasulullah ku urang. Jadi tema kita kali ini, kenapa kita disuruh mencontoh Nabi dan apa yang harus kita contoh dari beliau dalam kehidupan kita hari ini. Kedah jelas, karena di Tasik mah ibu, bapak-bapak teh nyontoh Rasul teh poligami we. Di Tasik, hari di Garut, oh, tiba heula. Jadi harus jelas kita akan apa yang dicontoh dari Nabi. Yang pertama,